menang cek ilmu tauhid. Ngadamal surga, adamal neraka, berikut Allah nyiksa, Allah ngaganjar, benang di Allah. Nah, berikut tentang kejadian anu terjadi di urang, di negara urang. Tuh, warga-warga urang nu aya di Aceh, nu aya di Sumatera, nu ku Allah keur dipasihan ujian, pasihan musibah. Eta teh wenang di Allah. Teu wajib, teu mustahil. Satu kewenangan ke Allah, jaiz. Terlepas tina kudrat jeung iradat Allah anu geus ditangtukeun waktu jeung tempatna. Tinggalna surah Al-Kahfi ayat 58 kan cek Allah, wa ja'alna limahlikihim mau'ida. Keur nyaritakeun bahwa kaum Samud, kaum Ad dihancurkan ku Allah ku sabab darolimna. Tah penghancuran teh mau'ida, terus dijanjikeun ku Allah waktuna, tempatna, irahana. Bahkan Imam As-Sawi anjeunna nafsiran bahasa wa ja'alna limahlikihim teh ay lihilakihim al-madkur waqtan muayyanan nuzila bihim bihi fakadalika qaumu kalahum waktun yunazzalu bihim bih. Bahkan bisa dihartikeun saur Imam As-Sawi, begitupun musibah atau nabi naon tah siksa dibikeun ka umat anjeun Muhammad eta teh berikut geus ditangtukeun waktuna, tempatna. Nah maka musibah anu aya di negara urang, di warga-warga urang Aceh Sumatera terlepas tina ketentuan Gusti Allah. Ngan pedah aya sebab jeung akibat bae. Lamun berbicara kaum Ad, kaum Samud dihancurkeun ku Allah lamma zalamu ku pedah darolimna. Nah, maka bisa diambil ibrah ke urang bahwa ujian musibah anu ditimpakeun ka negara urang teh kumaha ge jelemana nalika didinya aya perdoliman berarti jadi siksa keur maranehanana. Di mana didinya aya masih zaman-zaman beriman, beramal soleh, ujian keur aranjeunna. Maka hayu urang doakeun ieu mah dulu urang ieu nu aya di ditu di Sumatera, di Aceh, urang doakeun mudah-mudahan beriman, beramal soleh, yakin eta mah ujian ti Allah, mudah-mudahan dipasihan kasobaran, meninggalna mudah-mudahan janten maut syahid, nu udurna enggal disehatkeun, hartana anu leungit anu binasa mudah-mudahan digentosan ku Allah kalaya gentos anu pangseur-seur sareng pangsaena. Tah ieu teh mah lepas tina mau'idah ketentuan Allah ngan aya sebab jeung akibat.